شيل الله عبد القادر والمدد يا جيلاني، باز الله أبا صالح يا صاحب البرهان. Halo guys, halo guys, masih bersama kami di channel Santri Bagoy. Santri Bagoy ini bos, senggolong, sikat. Mari kita lihat para santri-santri di Ponpes Salafiyah Nurul Ihsan yang sedang memasak. Kesehariannya yaitu masak malam. Mari kita coba lihat ya guys. Sekarang mereka masak menu apa ya guys? Ayo kita lihat. Boleh. Sinematik lah, sinematik. Anjay. Boleh. Sinematik lah. Yuk, kali ini kita akan masak ayam, baby. Yuk, ayo. Bu. Mana kita lihat? Be. Oh, ada Mang Imong si gondrong dia. Ada Mang Kipli. Mang Kipli. Ciri isim siapa? Ciri isim. Kata-kata hari ini. Non wae. Ya, tentu tanwin alif lam harap jar. Anjay, senggol dong Mang Kipli nih, bos. Boleh. Boleh. Ayo kita lihat, ternyata di sini ada Bang Jaman yang sedang lagi memasak. Yang lagi memasak. Masak naon Mang Jaman? Masak apa nih? Apaan? Entong ya guys. Ternyata ada supa. Kalau di orang Sunda disebutnya suung. Suung sana. Nah, ini suung hasil produk Santri Bagoy. Santri Nurul Ihsan, yaitu produkan supa atau menanam supa, lain menanam namina teh naon? Ternak. Lain ternak naon teh? Da eta we nah. Oh, supa cenah. Tuh, suung suung disebut suung orang Sunda mah. Mau menu apa Bang ini Bang? Atau bumbu di kumaha, diopor, di mana teh? Acar, dikerekeb nah, dikeplak cenah cek orang dia mah, digeplak cek Santri Bagoy mah cenah. Digeplak. Ayo kita lihat bahan-bahannya apa aja ya guys. Wah, ada minyak. Ternyata dari merek Cross Band. Aduh, sensor sensor. Ada penyedap rasa cap ayam, mie rasa ayam gitu. Santri mah makanan teu kudu mewah-mewah ya guys. Cukup ku sangu Ya. Ayam geus bungah nah seubeuh ayam gitu, ayam gitu. Sangu dipurukan Royco rasa ayam geus, wah geus enak lah pokoknya. Seubeuh. Setiap hari pan tuh jadi makan ayam gitu tah. Ada kecap ya guys. Berikutnya ada rempah-rempah nih guys. Nah, salam, cengek, bawang beureum. Oh, coet aya di dieu mutu, mutu. Oh, mutu aya di dieu mutu. Ternyata guys disatukan dengan bahan-bahan. Coba kita tuh. Kecapnya ya ini, Bang. Oke. Iya. Kela kela kudu heula kana katel nanti sinematik lah, sinematik lah. Gam gam gam. Gam gam ya. Wah, Bang, kok ada ayamnya ya, guys? Oh, iya. Wah. Ada ayamnya. Ayam apa ini, Bang? Royconya beku jadi ayam. Royconya beku ternyata jadi ayam asli ya guys, tidak bohong. Oh, dengan ayam kampung ternyata ya guys. Mantap digeplak pokoknya mah. Jangan lupa subscribe, like dan share ya guys. Channel Nuri TV Official. Itu Ponpes Salafiyah Nurul Ihsan ya guys. Saur kumaha cenah, saur almarhum pun Abah Uci cenah. Hari pasakan santri mah pang nikmat nikmatna cenah. Nah, cenah. Sabab diciduhan ku bidadari. Anjay, sikat ya Bang. Gitu cenah. Matak teu aya pangnikmat-nikmatna nyaeta pasakan santri tuh. Seung ternyata aya hayaman, aduh teu nikmat kumaha ya guys. Ya. Dan kita tunggu sampai matang ya guys. Untuk menu makan malam ini yaitu malam minggu batur mah kamana KKP gitu ah. Kita mah yaitu masak ngaliwet dengan suung tapi ada ayamnya ya guys. Meledak. Ternyata ya guys, lokasi Ponpes Salafiyah Nurul Ihsan teh Poek. Poek ya guys. Mana itu poek? Oh, ternyata di situ di ujung situ ada makam. Makam umum. Dan di bawahnya itu lamping ada sungai, Sungai Citiis tuh. Sini ada Sungai Citiis. Nah, situ bukit tuh, gunung menuju Cipanas. Itu ada Cipanas ya guys. Wah, pokoknya mah sejuk. Komo lamun di pagi hari, komo lamun di malam hari, bikin kita pres, pikiran plong, dibalik tah. Nah gitu. Ternyata ada Santiah ya guys. Yang lagi menoong ya guys. Tong gitu Bang. Sinematik lah tuh. Weh, ternyata ada Santiah yang lagi noong ternyata keambun pasakan suung tapi ada ayamnya. Lagi apa ya guys? Kunaon? Neng Sinta. Bagi jajanan dong, keripik. Ya. Keripik pangsit. Tuh, yang pangsit nah. Wios, wios. Cengi. Tiasa diimamkan ya. Kelan? Mohon ini nyantar. Tapi katingali tenang tuh. Itu ada Neng Sintra, ah Sintra. Ada Neng Sinta NS. Ada Neng Sinta Dwi, ada Iin dan ada itu siapa itu? Dia ya guys. Ternyata noong pingin liwat cenah, pingin pasakan mamang santri ya nah. Di dia mah pokoknya mah pasakan santri jeung pasakan santri teh Beda. Enakan pasakan santri gitu. Santri pameget khususnya. Ya guys. Kumaha Neng Sinta? Oh, Neng Sinta menendahi ya guys. Aduh, mau ngebaso ternyata ya guys. Aduh. Itulah Santriah Nurul Ihsan yang beberapa ekor mau ngebaso mereka santri lalakina ngaliwet jeung hayam suung gitu. Lihat tuh. Sinematik lah tuh, sinematik lah. Mantap, mantap. Santriah mah cenah hoyong mie ayam. Bedana gitu. Ya guys, segitu saja dari kami untuk soal matang pasakannya. Nanti kita bisa di share lagi, bisa di videoin lagi ya guys. Kumaha Mang Usul? Kata-kata nah heula, kata-kata nah heula Mang Usul kumaha? Sikat. Nah, sikat. Jangan lupa subscribe, like, dan share ya guys. Ditutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar.